Kang Mumu sarang Aanik dari nama sanes Mumu ya. Muhammad bener. Kang Mumu sarang Teh Anik. Kang Mumu dan Teh Anik dari Bapak Fahri minta lagu sholawatnya yang berjudul Pengantin Baru. Wes. Qasidah, nya qasidah. Tayan udang lut mah. Insyaallah kan. Kurang simpen heula, Iji sholawat anu unggalna pengantin baru kan di kore heula. Atuh mangga hatur nuhun ya ka pengantin anu parantos nyawer alhamdulillah. Kan teu naon. Mudah-mudahan rezekina ka Allah Subhanahu wa taala di genti, digentos, ku rezeki anu langkung seueur, langkung barokah, langkung berlimpah. Oke, sing enggal gaduh keturunan amin ya Rabbal alamin. Bagi yang belum nyawer silakan masih dibuka. Sekali deh masih di nararaga ngajak jamaah anu katingalina kursi anu marasi kosong atuh mangga. Waktos nunjukkan tabuh salapan kirang samenit. Sata acan tembang salawat anu unggalna pengantin baru. Kurang sanggakeun heula ieu salawat anu badhe dilantunkeun ku kersana akhinal kiram Mang Encep. Darbul huda darbi wahabatuhu qalbi afrontuhu daumak isawki wal hubi. Darbul huda darbi wahabatuhu qalbi afrontuhu daumak isawki wal hubi. Darbul huda darbi wahabatuhu qalbi afrontuhu dauman bishawqi wal hubi. Darbul huda darbi wahabatuhu qalbi afrontuhu dauman bishawqi wal hubi. Dari gedung mulir peni aja ibang tekeri amiruhan anan wenuruan iman. Gedung mulir peni aja ibang tekeri amiruhan anan wenuruan afrontuhu dauman bishawqi wal hubi. Darbul huda darbi wahabatuhu qalbi afrontuhu dauman bishawqi wal hubi.